أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين wajib dia bentar lagi akan ada yang adzan, tapi sholat kita ngaji lanjut saja. Lu mana yang sedikit? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'un najisun wa huwa alladhi halat fihi najasatun wa huwa duna kullataini aw kana kullataini fataqayyara. Sampai karena kosoaki kadang-kadang ada soran, kadang-kadang dulu persis seperti hidayah dawaki, kadang-kadang ayah, kadang-kadang dulu. Kau bau nak? Kau bau nak? Berarti sampai terpas lagi. Jualan tapi Ayah nabi nanti hajar pada. Bagian cai nomor kaopat nyaeta ma'un najisun. Maksudnya adalah cai mutanajis. Jadi dia ada ayat cai najis, ayat cai mutanajis. Cai najis adalah air anu memang datiana sudah najis. Seperti mohon maaf air kencing. Arek kencing ketel atau kencing kuda sama-sama najis. Jadi ketel jeung kuda eta itu ngomong kan? Ayo najis sudah sih. dendam ya. Beda ya. Makanya saya kendai. Sampai diberi kesempatan kedua. Cairan para hadirin aya anu cairan nabae udah najis. Satu tadi ya air kencing. Dua darah. Itu darah najis. Awas. Lamun teh mangkatok raheut nya dina jari misalkeun kena pesok, maklum can dijaga cak kamang latih. Lamun geus dijaga kamang latih mah kena pesok moal berat. Tapi langsung ieu teh lepra. Eta awas. Begitu darah keluar dari jari ulah sok dikolomong. Dulu ya. Air kencing yang kedua darah oke adalah najis, baik darah sendiri ataupun darah orang lain, apalagi darah binatang. Yang ketiga cairan najis nyaeta nanah, baik nanah tina bisul atau nanah tina muka. Iya oke termasuk cairan anu najis. Eta cairan najis. Jadi iya mah cai nawai oke geus najis. Kemudian kedua ada air mutanajis. Naon air mutanajis? Huwa alladzi halat fihi najasa. Nyaeta cai anu kakenaan najis. Caina mah suci. Terus kakenaan ku najis. Terlepas najis naul, rek najis anu tilu. Satu mukhafafah, dua mutawasitok, nomor katilu mughalladzah. Karena dia para hadirin, najis dibagi tilu karena lihat cara mensucikannya. Jadi nalika ningali cara nyucikeunana maka najis kabagi tilu. Satu nyucikeunana ringan, disebutna najis mukhafafah.
gampang tinggal cipratkeun cai lap selesai. Nomor kedua aya deui najis mutawasito, ieu mah hilangkeun aena ya. Hilangkeun aena, cuci dengan air baru dilap sampai ka hilang rasa, warna, aroma. Ieu pertengahan mutawasito. Nomor katilu najis mughaladzah, artinya cara menghilangkannya lumayan berat. Dikumbah 7 kali, salah satu nama ketane kan ieu repot. Padahal najis nama para hadirin kadang-kadang sarua. Contoh najis mukhafafah adalah air kencing bayi laki-laki anu can nepi umur 2 tahun, bari belum makan apa-apa kecuali air susu ibunya. Rek susu mana gede atau leutik? Ini kieu anu susu leutik. Parah. Kayak orang lalaki leutik can minum cai susu, can minum salian di cai susu najisna mukhafafah enteng dihilangkeunana. Beda lamun bayinya perempuan. Kajen teuing can 2 tahun. Can minum salian di cai susu eta mah mutawasito. Beda antara orok lalaki jeung orok awewe. Kunaon beda? Sebab tempat keluar cai ki awewe mah leuwih deukeut kana tempat keluar nu hiji deui. Karena tempat keluarna kotoran ada. Pada tabara mili mah. Karena kahade udah salah Pak, handap teuing bisa ka dieu. Oh iya, otak-otak kan geus mulai. Naras. Pareto pernah aya nanya, kenapa sih air kencing anak orok manu lalaki mah masuk na mukhafafah ari nu awewe mutawasito? Eta jawabanana aya 4 nya. Jawabanana aya 4, mangga ditinggalian dina kasifatu saja aya, dina bajuri oge aya nya. Di antaranya eta tel bahwa tempat keluarna teh lebih dekat karena tempat keluar najis. Ai lalaki mah rada jauh. Lamun panjang mah lebih jauh. Nomor kedua tekstur air kencing laki-laki dan perempuan ieu leuwih kental kene nu awewe. Ieu calodas kalau geus ngomong kok eta. Nomor katilu tadi satu majid mangola bahwa dari aromanya ia lebih menyengat kene perempuan daripada laki. Atau lamun lalaki ngadaan jengkol, awewe ngadaan jengkol, pahamna leuwih beda. Tapi dukanya urang mah can bisa ngabuktikeun para ulama geus nyatakeun seperti itu. Nomor kaopat perbedaanana adalah jadi kakencengan. Mun kencengna ciki awewe jeung kencengna ciki lalaki ieu leuwih kenceng awewe teh leuwih kenceng lalaki. Awewe rada kendor. Gitu. Sehingga ya, dina menetapkeun kana naon istilahna ieu kanajisan teh leuwih berat keneh dina orok awewe. Itu makana sok atoh lamun boga orok lalaki. Lamun ayeuna anak awewe nomor pertama awewe, kadua awewe deui, katilu awewe deui, geus lamun nu kaopat buru-buru nyandung. Oke, anak nu eta bakal jadi lalaki. Mun teu lalaki awewe deui. Eta naon? Najis dilihat dari cara menghilangkannya aya tilu. Padahal najis nama eta kene mutawasito ciki orok mukhafafah ciki
Oh, najis sama ciki-ciki teh. Tapi kunaon napikeun ka aya beda sesebutan. Oh, karena cara ngaleungkeunana anu berbeda. Itu artinya. Nah, balik deui kana tadi. Bahwa cai anu najis teh, cai muta najis teh adalah cai anu kakenaan najis. Nah, cai anu kakenaan najis para hadirin, ieu aya nu bisa dipake wudu, aya nu teu. Diulangi nya. Cai anu kakenaan najis mah cek. Nah, itu berarti wae. Ieu kabagi dua. Aya anu bisa dipake wudu, aya anu teu. Mana anu bisa dipakai wudu jeung mana anu teu bisa. Karena ieu datang poin kedua, wa lil hal wa dunal mulataini. Cai muta najis anu teu bisa dipakai wudu adalah cai nu kakenaan najis dalam situasi caina kurang di 2 bulan. Baik caina berubah karena najis tersebut atau henteu. Contoh caina saember. Terus aya bangke beurit ragang kadinya. Walaupun geus dicopot beuritna, kulantaran caina saeutik, caina teu barobah tetep muta najis. Kenapa? Caina saeutik. Kumaha lamun loba? Kalau kana kulantaini fatagoyero atawa caina loba, tapi na berubah gara-gara najis tadi. Sehingga aya tapak tina najis tadi. Contoh caina dina toren ukuranna 500 liter. Aya bangke beurit kadinya da. Geus kitu diangkat. Eta bau bangke beurit kaambeu. Begitu kita cium air, ternyata air juga memiliki aroma seperti bau bangke beurit tadi. Maka dipastikan bau bangke beurit, bau dina cai adalah bau bangke beurit. Kumaha? Maka ieu cai dinyatakeun berubah walaupun banyak hukumna tetep muta najis. Beda mengatakan dicopot eta bangke beuritna, diambuhan ku pabul, bau bangke beurit, dipiceun, nya ulah kali diambihan. Geus kitu eta caina ku pabul diambuhan, ternyata bau, tapi lain bau bangke beurit. Itu lain bau bangke, misalkan bau jalanta atau bau yang lain. Artinya bau anu aya dina cai ieu dipastikeun bukan bau dina bangke beurit, maka eta teh jadi muta najis teh. Itu kunaon sebabna? Sebab berubahna bukan karena najis tadi. Kemungkinan ieu cai geus aya aroma nu eta sebelum bangke beurit kadinya. Itu para hadirin. Maka cai loba kakenaan najis terus berubah, maka ia muta najis. Tiap-tiap muta najis anu berubah maka teu bisa dipake wudu. Atuh para hadirin, lamun caina loba terus kakenaan najis tapi teu barobah, maka itu masih boleh dipakai wudu, dipakai adus, nyeuseut baju dan lain sebagainya. Contoh urang wudu di empang. Itu di belah itu aya pacilingan, urang wudu di dieu. Di belah dieu aya wudu, di ditu aya nu godol. Kumaha? Teu aya masalah. Syarat hiji ngalauduna ulah mawa hate. Kunaon sebabna? Bersikeun wudu orangna midiokeun anu modal. Ai, panempo kareta dina grup WA. Aya video kebo. Aya jelema midiokeun kebo ada. Eta kebo di sisi cai. Orang yang handapkeun beuteung kebo katempo belah ditu. Aya awewe keur mandi atuh susun ada tempo. Ayah mengirimnya dan tidak
Nah, pertanyaan anak ayeuna lamun cai saeutik mah rek barobah atawa tetep utang najis. Gitu. Naon anu disebut kulah ya? Ieu kulah teh para hadirin lamun dina gewe mah empang. Ya, kemana kakulah? Ai kulah teh empang. Gitu. Sehingga boga anggapan cai kulah teh kudu cai saempang. Lain itu para hadirin. Ai kulah teh dina kolak yakilu kilatan wa kulatan. Ya, kolak saeutik. Gitu. Ya, kulatun teh artina saeutik. Lamun cai sakulah berarti saeutik. Lamun cai dua kulah loba. Lain dua eutik. Saeutik tambah saeutik jadi loba, lain mikir saeutik. Eta pan ai jelema mah geuninganan. Cek si cepot, jelema mah asal tina cai. Kanjeng Nabi pan pernah ditanya gitu. Jawaban Kanjeng Nabi teh, kullu insanin khuliqa minal ma. Itu setiap manusia diciptakan dari air. Artinya kumaha? Jelema kudu pas cai. Ai cai mah pas kitu, lamun cai saeutik ditambahan cai saeutik jadi loba. Jelema ge bakal pas kitu keneh. Contoh, lamun adang jelema sieunan borangan, ulah-ulah ka kuburan, ka kamar mandi kudu dianteur wae. Heeh. Ayeuna lamun adang penting-penting dianteur ka kamar mandi, wani. Kenapa? Duaan. Padahal nu nganteurna ge sarua borangan. Hiji jelema borangan ditambah hiji deui borangan. Apakah jadi namingkin borangan? Henteu. Justru satu berat, satu penakut ditambah satu lagi penakut jadi berani. Itu tak beda. Tak cai oge mas gitu. Kulatun air sedikit ditambah kulatun jadi dua kulat. Itu lamun sakulah saeutik, lamun dua kulat. Oh. Sampai di sini tidak dapat dipahami? Ya. Para hadirin. Maka nah, balik deui ayeuna di garis bawahi deui kali tadi bahwa bagian nomor kaopat dari air adalah air yang terkena najis. Air yang terkena najis kabagi dua, aya nu bisa dipakai susuci, aya nu henteu. Anu teu bisa dipakai susuci mah anu dieu nyaeta airna dua kula atau kurang di dua kula. Teu para hadirin. Nah, berikutnya balik deui kana pembahasan masalah najis. Bahwa dina najis teh para hadirin aya najis anu sama sekali teu dimaaf. Teu meunang ampunan bae eta. Najis naon ngaranna? Ngaranna Verdi Sambo. Adalah najis anu katingali kurang. Ya, najis anu katingali kurang bari lain darah jeung lain binatang nu teu aya di pihak. Atau contoh kotoran ayam, contoh seperti air kencing manusia itu terlihat. Atau dua, ayat najis anu dimaaf dina cai, tapi lamun dibawa sholat teu dimaaf. Naon eta? Bangke binatang anu teu aya getihan. Itu contoh kalwazan, nyaho wazan cak. Makanya nyanyi berbahaya gini, terpaut wajah iljidar sakat kaduku atabahul bahudoh hab thumatu kalu. Wajah iljidar cicak sakat kaduku diam-diam atabahul bahudoh datang seekor hab sumatu kalu. Iku guru paut mah dipulung ya, pulung wajah
lalat binatang teu aya gegetihan. Nomor kadua nya binatang anu ngandung darah tapi darah adalah makanannya. Lalu dina Fathul Muin disebutna disebutna kalbarogis. Gitu. Sebutna tumbila. Naon ari tumbila? Tumbila adalah binatang yang tidak berdarah tapi makanannya adalah itu. Waktu malin kutu eta kue kutu eta kutu kadaharanana eta kutu teu aya getihan tapi kadaharanana getih gitu. Kumaha eta juga sama ketika aya bangkena datang kana cai ieu gimana artina kalau air seember geus kitu aya cak-cak paeh dina ember kan bangke ya. Setiap anu hirup kemudian mati maka ia jadi mayita bangke itu kecuali itu. Nah eta sanes bangke itu pancaina kudu nama mutan najis karena saeutik walaupun tidak berubah. Kumaha berhubung najis ini najis yang tidak ada darah jadi dimaaf gitu. Apakah boleh dipakai wudhu? Boleh itu ya. Pertanyaan ayeuna apakah cai tadi mutan najis? Mutan najis. Kok boleh diwudu? Kan dimaaf. Gitu kan? Awas, aya bahasa berubah. Aya bahasa di maaf. Ari nu berubah mah geus teu mutan najis deui. Gitu. Tapi ari di maaf mah hukum mutan najisna masih aya. Itu hukum mutan najisna masih aya. Contoh kieu we contoh pakul kalaparan di tengah leuweung geus 8 poe teu dahar. Ayeuna pakul lamun teu dahar pae. Mangke bangke monyet. Pan lamun teu dahar haram. Satu monyet ngagwer pakul, nomor kadua bangke geus najis. Ayeuna kumaha? Pakul harus memakan itu. Kan najis dimaaf. Gitu. Pertanyaan anak, apakah eta bangke monyet karena wajib dimakan oleh pakul hukumna jadi suci? Henteu, tetap hukumna mana? Najis, hanya saja boleh dimakan. Kenapa? Dimaaf. Gitu. Ya, dimaaf. Contoh kieu we, contoh yang mana? Contoh ya. Geus nyieun anu jang diurus bahwa moal selingkuh, moal kawin deui. Ternyata kanyahoan. Itu kanyahoan. Ongko RT ngaranna. Ongko RW ngaranna orenganan nu ngorang. Kanyahoan. Tapi apa RW? Terus kumaha ayeuna diselesaikeun lah. Ya, diselesaikeun. Kumaha penyelesaian? Awas berarti penyelesaian kudu bener ya. Ya. Lamun arek nyandung awas. Ulah sampai ke 1 ditambah 1 jadi 0. Kuduna 1 ditambah 1 2. Ieu mah 1 ditambah 1 0. Gara-gara kawin deui nu kolot minta pepegatan anu mah aya beuneunan, mana eta jadi 0. Aduh, jadi duda 2 kali. Bahaya boy. Makanya tak kasih pakul. Janda kau jadikan istri kau jadikan janda. Gitu. Eta loba kejadian kitu. Rumah tangga geus anak boga 3, rumah tangga geus 15 tahun, kagoda kurangda. Ujungna kumaha? Rangga mun eta dikawin rumahna, pan dijadikan istri. Pamajikan teu suka teu ridho, kunaon geus bohongan. Cek salakina aing teu bohong. Jujur aku yang main kawin deui, peda jujur telat. Geus kanyawan karakter aku. Janda kau jadikan istri kau jadikan cek pamajikan ada nyamolek hayang kajanda mah atuh kami we pedangkeun heula kau kitu nya itu berarti eta di mana
seperti ayat sirarum, nyawa sirarum, laron. Laron ketika mati dia dina tubuhna teu aya darah. Lamun nyemplung kana cair di mana? Tapi lamun laron kurang ka bawah salat, maka eta teu sah. Kenapa? Karena bate laron dimaaf oge dina cair di bawah salat mah teu dimaaf. Nomor katilu aya deui anu dimaaf dina salat, dina cair teu dimaaf. Naon? Darah. Darah. Itunya darah. Contoh, misalkan pakul kena luka. Terus itu diperban, ya, diperban. Keur salat eta perbana copot pakul keluar darah deui, berarti pan keluar najis. Kumaha ieu salatna batal kan teu? Henteu. Menang sebab darah dihampura dina salat. Walaupun darah orang lain. Jadi eta mah teu naon sah-sah wae salatna gitu. Tapi berbeda ketika pakul arek salat terus pakul ngalawudu na cairna cuma saember, ada tetesan darah pakul nya celakana saember walaupun setetes. Kumaha ieu mudah najis dimaaf henteu, cairna teu bisa dipake wudu. Kenapa? Teu dimaaf dina cair walaupun dimaaf dina soleta. Opat najis dihampura total. Rek dina salat dihampura, dina cair dihampura. Naon? Cipratan air kencing yang tidak terlihat oleh mata. Itu saya ulangi, cipratan air kencing yang tidak terlihat oleh mata. Contoh, itu contoh. Misalkan mangketel gigi, nah mau paling susah. Benar. Nah, sekarang aku sedang kesehatan. Mantul pasangan. Sebab lagu di Cipuan pakai nyium suling kan? Ada orang main suling di Cipuan. Tah, ketel ki sampingna disingsakeun calana diporoskeun ki ngaranna ge cai ki nya. Cairan nabrak sesuatu benda keras, aya pantulan itu. Eta pantulanna cipratanna aya nu kena sarung tegal, aya deui nu kena ember. Cek gagal kos aya nu kena tapi teu katempok. Gitu. Kos aya nu kena tapi teu katempok. Kumaha eta? Apakah sarung tadi masih boleh dipakai silahkan. Apakah air di ember boleh dipakai wudu? Silahkan. Kenapa? Karena airnya dinaon? Karena ini najisnya dihampura. Kunaon sebab dihampura? Karena teu tempo. Itu dah. Makanya pemajikan urang besok nama apa ya ka urang ketika mana can Tempo. begitu we geus tempo kayak kenceng aja. Ya mah iya dihampura ya lamun teu kanjing. Nah, tadilah aya opat najis dengan berbagai skema dimaaf jeung teu maaf. Para hadirin, maka termasuk najis deui ya. Termasuk najis deui. Termasuk najis adalah juz'ul hayawan al-munfasil fi hayatihi. Organ tubuh hewan termasuk ukuran hewan ya. Organ tubuh makhluk hidup yang terlepas ketika dia masih hidup. Ya hukumna bangke. Wajuzul munfasil min hayyin kama yitatihi. Ari juzna contoh hayam ya. Hayamna hayam jago. Pan jawerna gede. Oh. Cek si apa gimana? Amat ieu lamun dibeuleuh. Itu. Mun hayam batur. Tapi hayam jawerna doang. Ditembak ka hayam. Terus itu pamatukna ditalian make lakban. Terus itu mah dikeuleut jawerna doang. Terus itu dibeuleuh, cakruk
kudu dicorak kana kecap cabe jeung ieu teh. Sedep cenah eta. Kumaha? Kitu. Awas. Jawer hayam anu dikeureup bari hayamna keur hirup keneh eta hukumna bangke. Tiap-tiap bangke hukumna najis. Itu ya, najis eta. Contoh deui ya. Contoh deui. Misalkan jelema. Awas ya jelema. Contoh ayah jelema mangalih kena insiden curugna kena ragati mesin ngacor ya curugna. Geus kitu kumaha terpisah bari orangnya masih hidup. Awas ulah kana dimuseumkeun eta. Kubur. Kunaon sebab lamun dibiarkeun bau jadi najis. Gitu. Walaupun lamun jelema nama aya jelema nama suci, tapi lamun aya jusna terpisah bari orangnya masih hidup eta jadi najis. Itu para hadirin. Makana kahade eta ya seperti kenaon gading gajah. Nah, Mang Aceh ta sok aya kolektor naon cangklong dijieun tina gading gajah. Ima gajahna keur hirup keneh atau gajahnya sudah mati ketika gadingna kurang dipotong dijieun cangklong maka eta gading hukumna bangke. Tiap bangke hukumna najis. Di kantongan kurang sholat maka eta sholatna henteu sah. Kunaon sebab sholat mamawa najis. Itu eta gading gajah. Kumaha lamun cimani gajah gading bersana. Naon rambut tenang pemirsa. Kurang gading heula. Timbul nu katilu ari eta kumaha? Lamun kokocok budak leutik. Mang Opik misalkan can sunatan orenganan geus boga anak loba ke ibu marwah. Ayeuna Mang Opik misalkan disunatan eta mamancing napan dipiceun. Pertanyaan anak eta kulit mama